Ustaz Wildan MKH kepada Mukarram Bapak Ustaz Wildan MKH, kami persilahkan. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapimpir jalan ngaleur, kamakam jalana sempit, nu hadir katawi seueur tapi ngawal salam na mesa alit. Daun salam daun talus, ieu nu ngajawab salam menila leles. Pepejeh daun talesna ulah dicampuran daun kentang, sing horeng laleles teh keur mikiran hurang. Mudah-mudahan nu hadir nu nyandak hutang rek hutangna sabaraha wae, mudah-mudahan ku Allah sing digampilkeun ngalunasanana. Amin. Nu tarik-tarik teuing aminna. Berarti nu tarik aminna ieu teh gede. Sorakna. Nah, hutangna. Sawihan deui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillah. Asyhadu an la ilaha wa asyhadu anna sayyidana Muhammadar Rasul. Allahumma salli wa sallim wa barik ala rasul Muhammad ibni wa ala alihi wa ashabihi wa maw amma wa qala ta'ala fil quranil karim a'udhu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Mirip pakut kada luar sah jam salapan lebih 5 menit keheja-hejaan sabapan kapungkur manya bu ngawas keheja-hejaan leres kebu sok ke jaman bahwa lama sampai ayah ikro ke sadayana keheja-hejaan leres kebu alim jabar a ke jabar ba ke jabar ta ke jabar sa car kompak. Abdi mah ningali kompak jeung kompak jeung heungkeurna nu hiji lemur ku abatasa. Alif jabar a b jabar ba e jabar ta e jabar sa. Alif lam jabar al ha mim jabar hamdal p s d. Alhamdulillah. Barisanya bu. Aya nama hijah-hijahan teh genti aya nama kumetoda ikro aya nama. Oh, heja-hejaan teh. Aya nama nu aya teh aa baba tata sasa jaja lili emod engkos. Aya mangkos ieu aya? Mang Lili aya Mang Lili. Beti aya Beti. Celis celis. Biis biis. Cerok cerok. Ayah, cerok.
Bu. Ya abdi bingung, ya kudu kamaha nanya Malik, ya mau balik, eh. Ya mustawina di Daniel KB. Pas datang ke dia ningali tukang sosis. Tapi Pak istimewa Pak, tinggalin tukang icalan mah. Nyak di dunia hasanah, wapil akhirati hasanah Pak. Tukang dagang mah dunia na menang, leres deh Pak. Akhirat na menang, na bandungan ngaji, leres deh. Atak tukang dagang mah nyak dunia, nyak akhirat barenang luarana hidup tukang dagang. Ah, alusnya tukang dagang begitu Pak, dunia na menang, akhirat na menang. Nan goblok na tukang dagang, lalu nusyak dagangin sok mantok di hela. Eh, baralik malang. Eh, hela wajamangnya ngaji hela. Bu. Kata wis dah abdi bu. Ibu. Bu yos paling ngadat bu. Ibu resep kene nu ngadat, resep kene nu calik. Hah? Jawab si kompak, ibu resep kene nu ngadat, resep kene nu calik. Nu ngadat? Ngadat nyakangnya. Supados langkung kadele. Bu. Puji nu maranti urang sanggakeun ka dat Allah nu maha suci. Alhamdulillah dina kesempatan ieu sim kuring wasilahna ku Bu Haji Mutiah ku Pak Haji Iwan di sauran sumping ka dieu ka Cibungkul ka Masjid Al Huda. Alhamdulillah mudah-mudahan sumpingna calikna urang sanayana ku Allah Subhanahu wa taala dan ten sababiah Allah maparinan rahmat. Amin ya Allah ya Rabbal. Salawat salam pamugia Allah limpahkan ke junjungan alam Habibana wa Nabiyana wa Maulana Muhammad. Asalaya kulawan dina asalaya sahabatna mudah-mudahan urang sadayana diangkat jantan umat nanu kein syafaatul udma di yaumil qiyamah. Amin. Beribu hormat sadaya jajaran kepanitiaan wabil khusus kersana Bapak Ketua Kepala Ketua Yayasan Pak Haji Liman. Oke nu dipihormat kersana Bapak Ketua DKM. Oke nu dipihormat saraya rengrengan panitia ibu-ibu pangaosan. Mudah-mudahan saraya pengorbanan para panitia emu tanana tanakina materina mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala dicatat jangkeun amal kasayan. Amin. Oke nu kurang dibanggakeun para pamuda-pamudi ieu panitia anak kelompok katanya nama kecep bagir Imelda ikatan muda mudi. Oh, Imelda ikatan muda mudi Madrasah Al Huda. Urang doakeun mudah-mudahan para putra urang sadayana ku Allah dijalankeun urang kali anu laluhur darajat martabatna. Amin. Mudah-mudahan generasi muda urang para putra urang sadayana mudah-mudahan hasil cita-cita. Amin. Mudah-mudahan jantan urang kali pinter ngabagiakeun ngangkat darajat ibu rawana. Amin. Mudah-mudahan jantan urang kali pinter ngabagiakeun ngahormat ibu rawana. Amin. Mudah-mudahan para putra urang sareng anu terikat dalam sebuah wadah imelda ikatan muda-mudi Madrasah Al Huda, mudah-mudahan para putra urang sadayana sanggup membawa rukus sujud di hadapan Ka'bah dengan ibu-ibu bapaknya. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Kurang dukung bu para pemuda, hidup para pemuda. Sebab sahur Kanjeng Rasul, Subhanul Yaum Rijalul Ghur. Kalau ingin melihat bagaimana sepak terjangnya generasi 20 tahun, 30 tahun, 40 tahun yang akan datang, lihatlah generasi muda zaman sekarang. Sebab generasi muda zaman sekarang merupakan yang akan menjadi pemimpin di masa yang akan datang. Amin. Mata pemuda mampu ngejeh bu ulah sok diobrolkeun kasalahan seutik malah wajar atuh pamudanya punya tinggal beberkeun sabab pamuda mah harapan bangsa tong dicegah semangatna tapi kudu didukung ku urang semangatna sebab pemuda hari ini adalah pemimpin Cibungkul yang akan datang. Amin. Mata tong diarobrolkeun ari urang mah kabeuki ngarobrolnya punya tekaok seutak seutik diobrolkeun. Ceuk kamari cenah kahajatan ceuk ya teu
hajatan Ceyaya. Kumaha eta parasmanana di Ceyaya? Ih di Ceyaya mah parasmanana jeung helm. Geuning jeung kenaon kunaon ceuk geuning parasmanana jeung helm eta ceuk nok dibagi dua. Aya di dieu nu hajatan nok dibagi dua aya. Eta teh KHD ulah diobrolkeun lain di panitia jeung lain nu boga hajat. Korek eta teh KHD. Lamun di nu hajat nu dibagi dua eta teh nu hajat na pinter. Sangkan bumbu asup kana enom eta teh. Berat urang mah diobrolkeun. Nariung di pangajian sagala ibu-ibu mah diobrolkeun. Ceuk, naon ayeuna ustadna bagian saha? Bagian si Abah mau ngaji dulu. Aya anu kitu di dieu anu kitu aya? Aya. Gusti, teh aya anu ngaku. Terus atuh ibu-ibu mah nepi ka nyambungan disebutkeun. Eceh kamari nyambungan teh cenah ka bidal deh. Aya aya bidal ya. Aya. Oh iya anu dina sekolah we mah. Sabaraha eceh nyambunganna 20.000. 20.000 mah saya murnya alasna berora ah pas dibuka teh eta alasna eta anak daer keur ceurik we inungan. Nya anak 50 Haji Mutiah. Pangresep-resepna geus bae tadi punya. Abdi mah resepna teh diharapkeun ibu-ibu teh lamun ibu-ibu mah mun di bawah pengajian komunikatif. Babari komunikasi teh jeung ibu-ibu mah sok rabu. Bu. Pak. Mata kelamun harapun bapak-bapak pengajian teh gituan. Siun mata kiu. Hari harapun ibu-ibu kalau bapak tur bu. Hati. Mata kuajar kelamun ibu-ibu di pengajian pak bagi ngomong, di imah bagi ngobrol. Di hadjeng tatangga cari rewen wajar awal mah bagi ngomong. Sabab hari awal mah biwirna. Wah. Capetang. Nah dua hari. Kera lamun opat ieu wadé di mana? Karunya Imam Dang Imelda ka mana dua deui? Keun carerewet ge awewe mah wajarnya Kang nya. Ulah hariwang ieu bauda pamuda lamun teh boga kabogoh, ih beuki pisan ngobrolna. Sabab wajar awewe mah bibirna capetang, awewe diciptakan tina min adlahil aisar. Tina tulang iga belah enca awewe mah loba pisan diobrolna jeung loba ngobrolna. Di dia we anu pangdeukeutna bu pasar ka mana bu? Ka Inihiang. Salaki urang di Inihiang ditelepon ku pamajikan. Akang di mana? Di pasar Inihiang. Cing atuh ka di pasar Inihiang mah meuli baso, meuli mie ayam atau meuli jus naon we datang ka dedah yang sebelah ieu tahanaan ge mah hayang we urang teh jus atawa naon we datang ka ditek ka imah. Beuh eta pamajikan geus cerewet kitu cek lalakina heueuh. Dan sakitu kituna ku salaki. Tapi kena alusnya punya. Lamun pamajikan urang beki ngomong, maka bogoh urang calon pamajikan teh cerewet. Alus. Lamun boga pamajikan cerewet atau boga kabogoh cerewet beki ngomong, eta teh kan janten cikal bakal budak urang teh celakan pinter ngobrol. So, boga ibu pinter ngobrol sama cerewet budak teh teh bisa ngomong. Inungna beki ngomong nih. Cerewet bisa. Ih, muka budak pinter di mandian kan? Eta ku inungna nu beki ngobrol dianukan teh. Dede, tingali de. Anuk lagi bapak si Tayo de. Budak nu keur diajar ngobrol, Tayo, Mama Tayo. Mama Tayo mah. Misaleun ngobrol eta budak pas di sabunan teh. Dede tingali de. Ieu iya mah sabunan ge gambar siwini depuh. Budak keur diajar ngomong jempu mama jempu malahan mah indungna ge sok cacadelan nih cerewet mah ka budakna teh ih budak katep budak katep budak katep budak laja budak laja budak laja teh budak raja mun ka ditu teh hansip ge lain mah pantener budak raja budak laja budak laja budak katep budak caak teh budak caak budak caak teh budak caak ditemalan ke budak raknya budak siap dan budak sahak lewi artinya manehan kan lu ngaman dia adalah oge mata bu pak lamun hayang boga budak celakan capetan teangan calon pamajikan teh lu kumahe
anu pinter anu cerewet. Hayang teuing aing mah bajingan cerewet. Rek kumaros abdi ka bapa-bapa tak aya limaan, Pak. Pak. Lamun bapak kuy dabawa panas keringat banting tulang kuy capek teh, Pak. Sumping ka bumi pamajikan keur ngawak, Pak, cerewet. Kira-kira matak tenang matak pusing, Pak. Tah, dengekeun bu pusing. Matak ibu mun aya caroge sumping ka bumi teh api-api ibu teh. Cret calikeun suami teh mangga aa calik. Cret ulah salaki urang teh dieu. Sok ibu pencetan tak tak na tebu baheuna aa. Ibu juga ada yang tukang ini. Pencetan buta puluk na aa. Ibu kapungkur foto zaman baheula keur kawin aya keneh tebu. Aya sok simpen di meja di payung. Bari pencetan kieu tinggali foto baheula aa. Baheula mah amun dedeg sampai rupa hadeup. Si Bambang si Aswatama meni kuning langsat aa baheula mah meni keker geus lami geus 5 menit langsung we tingali raraina nu ayeuna jreng aa kunaon ayeuna mah jiga si Malih Tongtong kunaon robah ka suami urang katingali kolotna teh eta teh ladang cape ngawulaan anak pamah. Tak doakan salaki urang teh osok didoakan terabu. Urang doakan mudah-mudahan salaki urang selain aku Allah sing diberkahkan milik rezeki amin. Sing dijembarkan milik rezeki amin. Sehatkan lahir batin amin. Ya Robbal. Ya bu, bu, iya teh jelas tuh bu kali tuh bu. Soalnya abdi yang diserak-serak basah bunyi. Kemarin teh bios dan harus kerjanya bu. Tos konser sampai barangkali ya sorak tarik wae. Tapi alhamdulillah di Cimunggo maraosen ya tas sound systemna jadi we hipu. Ari ibu resep mu hipu resep mu tas. Tas. Cimunggo mah jalan orang gitu. Ampun ah. Kudu disusuan heula. Abdi bu alhamdulillah bu pengajian di mana-mana di subuhan ciherang we. Kakara ayeuna di Cimunggo. Urang Cimunggo mah ngarti yang ajengan teh lepas ajengan teh baru tiun susu. Oh, masih susu. Ngan kahade kangnya pun minum susu mah ulah berang ngawasin. Geus ada peuting ka karang ngeunah. Tapi kade punya susu teh awon dina patuangan. Kade punya susu mah saena dina dada. Sabapun dina patuangan mah jika kalong wewe. Jika baheula neng bu, baheula pan aya ning ini, ning bu make kutang, ibu terang kutang bu. Anu jika rompi teh